baheula da. Baheula aya kiai hebat di Banten. Lamun urang hayang lulus zaman Nanang Kosim. Suara bagus, kemudian tenar, dibere ta wiridanangan kudu diwiridkeun di Maulana Yusuf lain di Maulana Sadudin. Di Maulana Yusuf aya wiridanana. Ke dibejaan taku kiai. Lamun aya sesengitan anu tenang. Sesengitan kadua modal kos itu tenang keneh. Tapi lamun sesengitan anu modal kitu maning balik. Hiji teh kiai nyaritakeun. Kadua, lamun misalnya urang keur tapa di dinya haju aya oray, ulah indit. Oray mah ulah indit oray. Lamun aya bangkong-bangkong bang ulah tetep indit. Teruskeun bae moal ku kumaha, moal ka jeung ku kumaha. Haju lamun aya eta teh nu sakala liber teh di luhur teh naon gara-garana? Nurila luhur kitu tah mada ka bangka benana simet-simet laletik pada kos kareut. Ata ulah tetep hayuh bae. Teruskeun. Geus ulah sieun, bedana heula ta ku guru urang mun tapa di dinya. Ulah sieun. Tapi lamun aya kicak-kicak. Kicak-kicak hiji, dua, tilu geus memeh ngalobaan maning balik. Geus kicak-kicak matana. Tet tet tet. Budak bari bantu jokek kicak-kicak. Jangan ka HP. Tetot tetot. Balik. Dua. Katilu, nomor katilu deuk aya deuk eueuh seseugitan. Atawa deuk aya deuk eueuh tah bangkong oray jeung sajabana. Tapi aya bentuk aki-aki atawa awewe mawa pengki jeung mawa pacul. Maning geugeuran balik. Nggak sama balik teh cepat siapa tambah bahaya jasa tambah eta Banten tah Banten tah Banten tah sejarah Banten tah kos kitu tah wari mangga geus eueuh kiai na maot tah geus tah kolot baheula kiai na wallahu alam mah nurun kata elmuna disebut paku Banten teh lain sapaku paku Banten na eta boga elmu paku Banten. Paku Banten kan aya aslina. Aya aslina, aya paku, pakuan biasa pak. Bentuk tangkal kayu. Mentak disebut paku Banten. Nah, lamun eta paku Banten anu kuari ngawujud. Ya, naon kitu ngaranna tangkal kayu? Oyak bisa etik, oyak seetik. Enggeus, Banten oyak. Kamari oyak seetik doang, tak dauna doang. Kiaina nu oyak. Kiaina oyak. Si eta ge oyak gori. Malam oyak-oyakan we. Nu lain kiai mah geus leuwih ti hola oyak jana. Paku Banten boga sejarah. Sejarah toriko di Paku Banten aya robah daun, aya robah pangpang, aya robah tangkal. Iye. Lain sembarangan Banten mah tuh. Bau. Masya Allah parang sana. Oke, udah gua jawab Paku Banten, Paku Banten. Elmu nak luhur lah, sadar jenuh gua ini kadugalana. Tapi sejarah kejerona, jeng tangkal kayu na di mana ya tak? Jadi ciri Paku Banten. Masya Allah, ayat nu nggak gege. Ternyata bumi digoyang. Haji Dalim seri baik, sebab biasa di Kerawangnya nak. Goyang bumi. Edek. Untuk istiqomah Allah ngerti, Allah paham, sebab Allah nyiptakeun anak bumi goyang teh lantaran eueuh pakuan, maka Allah nyiptakeun paku bumi jang negeran bumi gunung diciptakeun ku Gusti Allah gunung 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 di negara urang mah teu sakumaha. Ketika urang ke Yordan ningali gunung Masya Allah di Mesir, Yordan, Yerusalem, gunung bekabeh tambah. Tak kadina haji pendek diwakafkeun di ditu. Ridho aing mata hiji tah. Balik oh, oke okay, tapi gadi. Urang tinggal di Mekah gunung luar biasa, Madinah luar biasa. Bahkan Kangjeng diceritakeun cinta Uhud. Uhud ge cinta Kangjeng dan selanjutnya. Nah, ieu gunung teh peneger. Hiji negara gunungan Banten, Gunung Karang, Masya Allah, Gunung Santri, Jawa Tengah, Jawa Timur, komo di NTB mah leuwih luhur deh gunungna, paling luhur India gunung.
sahabat ngadarengkeun Kangjeng ketika nyaritakeun gunung. Cak sahabat, ya Rasulullah, apakah aya nu leuwih dahsyat tibatan gunung jang pendeger bumi? Aya, Cik Kangjeng. Naon ya Rasulullah? Besi. Sebab besi mah kajeng kukumaha ge ngelehkeun gunung. Gunung sakumaha gedena, paculan. Ulah didoser di paculan beak. Ieu besi hebatnya saja besi. Jadi besi leuwih dahsyat tibatan gunung. Sahabat nanya deui, ya Rasulullah, aya leuwih dahsyat tibatan besi? Aya, Cik Kangjeng. Naon ya Rasulullah, nu leuwih dahsyat tibatan besi? Sana. Sakumaha hebatna besi ku sana? Beak. Masya Allah, cak sahabat, ya Rasulullah, apakah aya nu leuwih dahsyat tibatan sana? Aya. Naon ya Rasulullah, cai. Kajeng teuing adag-adagan sana, imbul cai. Parem. Ya Rasulullah, aya nu leuwih dahsyat tibatan cai? Aya, Cik Kangjeng Rasul. Naon ya Rasulullah? Angin. Angin mah ulah-ulah angin nu gelebug di dieu, angin nu kaluar ti dieu bahaya. Bahaya gede eta mah. Di mobil ge lamun geus aya angin eta, mampir heula. Tereun. Wah, itu beres sih mah angin ye. Kamu sih eta mah angin apa? Heuh, eta mah teu diceritakeun teu. Racun. Angin. Aduh, ini lewat anginnya teh geus bau ku anginna. Nah, ieu angin pohara jasa. Ya Allah, ya Rabb. Sahabat tetap masih ngotot nanyakeun, "Ya Rasulullah, aya keneh jang pendeger dunia selain daripada angin?" Aya, Cik Kangjeng Rasul. Naon ya Rasulullah? Lamun hayang nyaho panegar dunia supaya dunia ulah goyang, diantara diceritakan tadi leuwih hebat tibatan angin. Iyalah jelema anu hartana loba, anu daek ka zakat, jelema anu elmuna loba, anu daek mere elmuna lillahi taala, jelema anu hartana loba, anu daek sedekah, etalah leuwih dahsyat dibandingkeun jeung nu tarate nu tadi-tadi. Masya Allah. Ternyata horenganan penguat dunia, penguat bumi. Hiji nusugih, tapi nusugih nadaik na zakat. Nusugih nadaik sodakoh. Ay si eta mampan kadengena doang sugih. Kadengena doang. Apa ngadengena na zakat hati? Malah mana yang ngazakat? Ayo. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah. Tah eta. Ya, diantara da jelema nu boga ilmu, barahan ku ilmuna dunia jadi teger. Tetapi nu paling dahsyat jelema anu ma'rifatullah wa rasul. Mengenal Allah jeung Rasulna, yeuh. Sigana kadeuleuna cicing, sigana kadeuleuna teu sabaraha, sigana kajeuleuna hina, katingalina wah, ah jelema. Tumbal tepir. Kaciri na kuru, kaciri na terudi, tetapi justru Allah ningali jutaan manusia nuti beting kerek, tapi nilai jelema eta sangat pemandang. Nuta tadina deuk disiksa, tapi terjadi. Mantak besi ayah aki-aki hudang ti beting talian sih ada, talian. Komo si eta mah geus teu kudu aki-aki talian bae, geus gantung bae habak. Ternyata koreganan jelema nyiptakeun masjid teh ya. Jelema ngabangun masjid, jelema nyiptakeun majelis salim, ngabangun majelis salim, nyiptakeun musala, majelis salim dan lain sebagainya. Eta teh jang panegar dunia mengenal Allah. Lamun lawan sugih jang mal bisa. Etalah keistimewaan panegar dibandingkeun jeung gunung, dibandingkeun jeung seuneu, bandingkeun jeung besi, jeung seuneu, jeung cai. Dibandingkan jeng angin lebih hebat kene jelema nu usaha tapi usaha dan lillahi ta'ala jang li'ilai kalimatillah tuh masjid, tuh majlis, tuh musola, tuh pakir miskin teger dunia kajen kukumahai tuh kula talian maning kuari talian sana mau rante. Ya Allah ya Rabb, Masya Allah.